Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta mah jiga maksakeun. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Guar munggaran nu kelar jadi cimata nyamangsa naratas cinta antara hamba manusa. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun jangji pasini nu dipatri ku jatuh kerami antawis pameget istri nu lan nyonto Kangjeng Nabi. Cunuk waktu nyambut catur nyungsi pasini birahi subaya anu ti heula munggaran pakait ati seja silih pikaheman sangsang badan titip diri dan mugi kauntun tipung laksana paneja ati. Subaya anu ti heula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawisna ngahiji sagagang kembang kaheman sareng deui kembang kadeudeuh. Ingkang rayi anu seja ngambah sagara ngarumah tangga neuleman leuwi ngalaki rabi diabrul-abrul ku dulur diabring-abring ku kadang wargi. Tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah. Dina nyacasna kertas bodas hidep duaan anaking seja ngotretkeun keretegning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta wanci nu pinuh ku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu matak timpuh sakolebatna ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun gondewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk diwuwuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidep duaan sing repeh rapih ulah ripuh komo deui lamun ropoh. Keur jam 9 saparapat katamah dibere bahasa kitu beuki we hayang hees. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai, turta santri. Nu ku sim kuring dipihormat guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lembur, abah salaku kades, oge bapak kadus, RW, RT, BPD, LB, tur LPMD, nu rancage kana gawe dititah teu hararese sanajan teu kabagi duit PBB jeung BLT. Anu hormateun sim kuring. Ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ari jalma nu alus teh jalma nu puguh kana tujuan. Jalma nu alus teh jalma nu puguh kana tujuan, kira-kira teu puguh tujuan mah entong. Lamun ibu dagang tangtu hayang untung. Cobaan dagang bubur tungguan ku budak parawan, kuring mah yakin RT jajana di dinya. Naha da lain hayang bubur-bubur teuing hayang panggih jeung nu geulis. Cobaan dagang bubur tungguan ku nini-nini batuk ongkoh bau balsem ongkoh. Kuring yakin buburna nu eta moal payu naha nu nungguanana geus kolot. Tah nu dagang hayang untung teh kitu carana, tukang tani hayang hasil tong sok ngandalkeun Allah. Jeung teh ibu melak jagong, melak pan halodo heg cebor, wah tara nyebor da aya Allah, jadi Allah teh tukang menerkeun cai. Keukeuh ngaran-ngaran tani hayang hasil kudu aya ikhtiar urang. Tak ibu gering leos ka dokter pan ku salaki mah karek ditoel ge sok bebeja gini, ditoel cicing rea mandi. Coba ka dokter da bujur teh nyampeurkeun sorangan. Gejos ku dokter ditojos langsung ditanya sabaraha Pak dokter, paling ngeunah jadi dokter nya nepo bujurnya dibayar. Nu dagang hayang untung, nu tani hayang hasil, nu gering hayang cager. Tah ari ieu pangaosan sabenerna ai pangaosan hayang naon? Cek ibu hayang ilmu, tak kuring teu wani ngelmuan ibu da ditempotina kiceup ki mah, kiceup geus baroga ilmu. Bisi bapak teu percaya urang tanya ibu-ibu teh geus boga ilmu, ibu ai ngomongkeun batur dosa geus nyahoeun Pak. Ibu ai popolotot ka salaki dosa, mukakeun ai batur dosa, ngahina ngaledek batur dosa, ngagibah ngomongkeun batur dosa. Tah iraha deuk eureun. Urang teh ilmu teh boga nganaha atuh ari eureun can bisa, berarti ilmu pabaliut kana jeung nafsu, ilmu can bisa ngarobah eusi hate nu saenyana. Matak lamun cek ibu pangaosan hayang menang ilmu, pertanyaan kana awak bisa teu mawakna ilmu nemun ayana awak urang. Can tangtu loba jelema hayang boga ilmu belaan masantren luhur sakola luhur tapi naha geus boga ilmu ngadon sombong ku elmuna gerateangan ilmu nu mana nu nitah sombong dina kahirupanana. Well. Da ari ilmu mah al ilmu nur, ari ilmu mah cahaya. Pertanyaan kana awak urang, lamun ilmu cahaya berarti urang geus boga ilmu tinggal bisa ngoncoran awak sorangan, mata keheulaanan ngoncoran batur, ngoncoran awak sorangan ge can tangtu bisa. Pan ibu teh arapal peuting-peuting teh kudu tahajud ngan ditoong tina kiceup kieu mah kiceup beureuk hees. Pan ibu teh arapal infak jeung sedekah tapi naha lamun nyieun masjid hese anggeus. Nah yatim diantep miskin teh ditulungan, jalma nu teu boga imah diarantep padahal umat Islam boga dalil infak jeung sedekah karek nyaho dalilna teu apal cara migawena. Insya Allah ku cara mah karabut sararea ge teh. Matak hakikat ilmu teh al ilmu nur, ari ilmu mah cahaya. Lamun ilmu cahaya tah pertanyaan saha atuh nu bakal meunang cahaya ilmu? Jawabanna ngan hiji, qalbun salimun, iwal ti jelema nu hate bersih. Lamun jelema geus hate bersih boga ilmu hirupna bakal tawado. Ai tawado teh boro-boro kasaluhureun kasahanapeun bakal dihargaan. Budak leutik satepak umur 3 tahun dihormat jeung dihargaan. Ibu kudu ngahargaan budak leutik, kudu palebah mana urang kudu ngahargaan budak leutik. Budak leutik apal Quran henteu, nyaho hadis henteu, ngaji kitab boro-boro, salat tara, pangajian ge henteu, tapi budak pabaeud-baeud jeung budak tatangga 5 menit pakaleng-kaleng. Coba ieu teh. Nu geus karolot kieu, Quran dibaruka, hadis diaraji, ka masjid leket, salat anger, tapi naha nalika ibu keheul boro-boro ka dulur, boro-boro ka batur, boro-boro ka baraya, boro-boro ka tatangga, amek ka salaki saminggu teu diolok ku duit mah hese cager. Heuh sok rumasakeun, rumasakeun. Kira-kira bakal kasindir balik. Jadi lamun hal sarupa kitu aya nu mahal di eta budak. Naon nu mahalna? Yuladu alal fitrah. Kasucian eusi jiwana. Matak hakikat nu ngaran kasolehan hampura lain gamis anu ngangsar, lain tasbih anu dicekelan. Hakikat kasolehan mah nalika hate jelema geus teu ijid, teu rujit, teu cua, teu ngewa, teu geuleuh, teu keumeuh, teu panasan ku milik batur, teu seram ku harta batur, tah kasolehan mutlak milik hatena. Tiung ngaguyupuk tapi popolotot ka salaki. Tiung bararadag tapi kana gosip barareuki. Tiung badag tapi teu kaur batur nyieun kasalahan, bibir galing ngomongkeun ka goreng patutan batur, karek bisa ngalusan tiungna can bisa alus jeung eusi hatena. Lebok. Alah, bapak-bapak teh di tukang lebok lebok. Matak hakikat kasolehan sebenarnya aya di mana? Qalbun salimun, nalika jelema geus cicing dina makom hate bersih. Lamun jelema geus hatena bersih tah hampura, boga harta bakal bager. Da hatena bersih boga harta bakal bager. Naha hartena bersih, lamun hate kotor boga harta beuki luhur hartana beuki adigung dina hirupna. Karek boga kongkorong 5 gram ge kuat jiga 5 kilo. Dongko. Malahan gelang teh dua nana dipake kenca katuhu atau palebah pangajian teh kikituan we si eta mah. Teuing kunaon hirupna teh. Padahal tungtung hirup mah sarua, deuk nu beunghar maot, nu miskin ge maot. Waktu maot sarua, boehna warna bodas. Matak nu alam nu kudu ku urang disaragamkeun hampura lain tiung jeung batu. Tah eusi hatena keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam. Geus rada peureus ye. Tiung saragam, baju saragam, tiung aya tokona, baju aya tokona, tapi nyaragamkeun eusi hate can tangtu. Ibu awak ngareneng, keur naon awak ngareneng lamun hate teu ngareneng. Awak ngareneng, hate teu ngareneng, bubar ti deui ngocobrot ngomongkeun nu gigireun, bau kelek si eta yai. Awakna ngareneng ngan hate nu teu ngareneng. Matak hakikat manusia mah hampura nu kudu direnengkeun lain awakna, tah eusi hatena. Lamun jelema geus bersih eusi hate maka bakal picil cicing dina alam kosong. Ai kosong teh teu boga naon? Teu boga naon-naon. Ibu geulis hampura entong gumeulis. Naha da geus kolot mah leungit geulis tinggal kieu. Pan baheula mah urang keur ABG pek bae teh teuing. Datang kuring hareureuy budak ABG sarangeo anana gerhana pek antep. Budak ABG mah deuk kikituan ngan lamun ini sarangeo ustad ku aing jongklokeun budak lanene ge. Teu sadar kana umur. Sabab hakikat kagelisan sebenarna punten lain jasadna, tapi hakikat kagelisan tah eusi hatena. Matak lamun ibu hayang lalajo jelema, ieu mah da nu hadir ieu mah kabeh ge palsu atuh. Hampuranya disebut palsu. Ieu teh kabeh ge palsu. Tak komo nu hajat mah palsu pisan teh. Loba duitna, loba, tapi nah jiga nu bingung, peuting ieu geus loba bayareunana. Jadi nu disebut asli teh nu mana atuh? Dangdan ibu setakar kebek, make up dipake, blush on ongkoh, sesengitan komo, ayah kuring kabita, demi Allah sacongo buuh teu kabita. Kunaon teu kabita? Ieu mah kepalsuan. Nu ditempo ku kuring teh ieu teh palsu dan nu aslina ibu mah lain nu ieu, nu mana nu di imah wayah kieu, gersok pikiran wayah kieu di imah. Daster merengkel, kameja ngalek-lek soek, dikekepan huak kieu bau kelek. Jadi urang teh hareupeun batur teh karena menampakkan kepalsuan, da aslina urang mah lain nu ieu. Kuring cek batur nana gerhana, asli palsu, hampura deuk ngaku sorangan, palsu. Palebah mana kuring palsuna, ceramah jigan heueuh, ka mana meuni ka ditu jeung ka dieu, nyaah ka yatim, nyaah ka miskin, nulung nu butuh, nalang nu susah. Ibu karek lalajo ceramah kuring, can lalajo bageurna kuring. Sedengkeun munafik teh lain keur batur, alus omongan goreng kalakuan, pan munafik teh keur penceramah sorangan teh. Ari ka batur ngoncoran sorangan poek tah kuring teh keueung. Nyaah ka yatim, nyaah ka miskin, tiap ceramah teh kitu we. Pan ibu teu lalajo bageurna kuring. Matak lamun ibu hayang apal aslina kuring, Mang Ayi tinggal naik ka luhur panggung, hade euy ceramah teh kudu kitu, kudu nyaah ka fakir miskin. Tah di dieu teh di Cilangla teh loba keneh fakir miskin, da maneh mah lain bereun mobil boga, sawah boga, imah boga, tah hampura amplop moal dibikeun. Kumaha ceuk kuring, lain tah tadi ngabejaan atuh hanas datang. Gening urang teh dek ngomong, dek singkah, dek laku teh keur melaan kapalsuan. Nu beunghar asli palsu, beh palsu. Palebah mana nu beunghar palsuna? Dek ngeunah kumaha jadi jelema beunghar lamun hirup ngabanding-banding jeung kabeungharan batur. Batur nyeun imah dua, hayang dua, urang boga hiji, hayang dua, gampang sertifikatna kabangkeun. Mobil hiji hayang dua, BPKB na kabangkeun, hareupeun umum bener gaya imah dua, mobil dua, toong eusi sirah ngebul tiap bulan setoran bungkul. Matak hakikat jalma nu asli teh nu kumaha atuh? Hakikat jalma nu asli disebutna hamba Allah. Lamun urang ngaku hamba Allah ngahambakeun diri ngan sakadar ka Gusti. Tapi geuning kanyataan mah urang ngaku hamba Allah tapi hirup ngagugu nafsu, berarti urang can tangtu jadi hamba Allah, karek ngagugu hawa nafsuna. Mana hamba Allah nu sanyana? Innallaha ma'ana. Lamun disebut hamba Allah mah hirupna geus bareng jeung Allah. Lamun jelema hirup bareng jeung Allah, sifat bakal niron kana sifat Allah, kahayang bakal kahayang Allah, kaputusan ge bakal kaputusan Gusti Allah. Moal aya kecewa, moal aya rudet, moal aya rungsing. Batur beunghar urang sangsara, tarima kana kasangsaraan. Kaputusan Allah itu terbaik daripada beunghar hese jakat di akhirat jadi ngap-ngapan, lebih hade nu sangsara henteu jakat moal pernah ditanya ti mana harta dipake naon. Bener ya? Asli tah. Sifat kudu niron sifat Allah, entong loba-loba teuing sifat Allah teh moal kataekan. Nabi Muhammad 89 sifat Allah aya dina wujudna, aya dina dirina, atuh urang mah hiji we nyebutkeun Rohman teh bari katempo eusi hate nyaahan, asihan, deudeuhan. Pan Rohman teh maha welas, maha asih, atuh katembong hate urang teh nyaah ka dulur, nyaah ka batur, nyaah ka baraya, nyaah ka tatangga, ngawujud sifat Allah dina awak urang. Aya nu diomongkeun sifat Allah Ar-Rahman, aya kanyataan pepeneleng ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, cua ka batur. Dah nu kitu mah karek bisa nyebutkeun Rohman na bibir can kanyataan jero hate nu sanyana. Kunaon ieu teh unggeuk-unggeukan. Teuing ngarti teuing ka sindiran. Pan Allah teh Ar-Rahman, Ar-Rahman teh maha welas. Lamun jelema geus boga sifat welasan, asihan, deudeuhan, moal ngantep tatangga teu nyangu. Moal ngantep budak yatim anu kokoceakan teu dahar, moal ngantep jalma teu boga imah tuluy diantep. Naha urang teh urang Cilangla lamun 100 kakak udunan ceuk paribasana saurang 100.000 artina 10 juta kabedag nyeun imah 4 meter pasagi mah, tapi nahan teu saperti kitu, tah berarti karek biwirna can nepi asup kana hatena. Greget aing mah da. Sedih sudah. Tuh apan Ar-Rahman teh maha welas katempo teu sifatnya ahan awan aya dina awak urang. Lamun jalma geus boga sifat Ar-Rahman nyaahan asihan jeung deudeuhan, hampura hatena bakal katempo. Nempo batur teh lain nempo ku hinaan, nempo batur lain ku ledekan, nempo batur lain ku fitnah, nempo batur lain ku panas, nempo batur lain ku geuleuh, tapi nempo batur teh bakal ku sifatnya ah. Tempo we kalaan kalian jalma nu nempo batur ku sifatnya ah. Jelema salah sok pikanya ah. Ieu mah urang geus bener ngewa ka nu salah, eudek ngewa ka nu salah mah geus tong bener. Nah, jelema bener mah tugasna ge ngoncoran jelema salah. Ieu geus bener ngewa ka nu salah berarti can apal fungsi bener nu sanyana. Heueuh ieu teh. Ibu daek pangaosan entong ngewa ka nu henteu. Dan nu daek mah tugasna ngajak nu tara. Ieu mah urang daek batur tara ngecebrek. Amit-amit ya jadi si eta deukeut-deukeut tamu ka tara pangajian. Yah, da sia mah turunan Yahudi gitu. Tong sok kitu. Justru jelema daek teh tugasna ngoncoran jelema kedul. Ieu mah jelema daek ngomongkeun jelema kedul atuh iraha nu kedul eudek daekna. Salamun urang teu apal tugas fungsi daek nu sanyana. Lamun urang pinter tugasna ngoncoran jelema bodoh, tapi naha geus pinter ngaledek jelema bodoh, deuk ngaledek mah geus tong pinter. Naha pan nyaho ngaledek teh teh dosa, tapi naha nu pinter bet ngalaledek. Tong kajebak ku kagoreng patutan batu. Batur nu salahna urang nu ngomongkeunana teh teh jelema garelo duanana. Batur nu salahna urang nu ngomongkeunana, batur boga dosa ku salahna, urang boga dosa ku ngomongkeunana, heuh garelo duanana. Aduh. Dah hakikat pengajian mah lain nu ieu. Dah hakikat ibadah mah lain nu katempo, lain nu kadenge, hakikat ibadah mah nu karasa. Ayeuna ibu pengajian ti baheula nepi ka ayeuna, pertanyaan, geus karasa acan ku salaki lada ngaji? Da kadang-kadang cek salaki teh dititah eureun pamajikan, eureun ngaji tah jangar. Nah, heuh da pengajianana atuh tergantung kana bajuna. Senin kudu bodas, nganyuk bodas kabeh. Salasa hejo, hejo kabeh, rebo beureum, beureum kabeh, kemis ungu, ungu kabeh. Cek salaki eureun ngaji teh jangar kana hulu aing mah. Naha haben melian baju. Matak ladang ngaji teh cek ilmu kolot, cek urang Cilangla keneh, Pak. Cek urang Cilangla ladang ngaji teh kudu jadi tilu, kahiji ngajirim dina dirina, ngajinis dina rasana, ngawujud dina bentukna, sehingga ladang ngaji urang teh batur teu ngadenge bakal katempo akhlak jelema nu sok ngaji. Ieu mah ngaji mineng ka salaki pepolotot anger, aduh. Nah, jeung silih tunjuk si kipah mah. Cek si aing teh maneh si kipah. Atuh si kipah teh naek atuh ka maneh si aing. Engke we engke udah pasti emang engke. Jadi ngajirim dan diri, ngajinis narasa, ngawujud na bentuk. Jadi ladang ngaji teh lain nu katempo, lain nu kadenge. Tapi ladang ngaji teh nu karasa. Salat urang karasa teu ku batu. Boro-boro. Apan salat teh cek agama Islam, hiji salat syariatna, dua salat torekatna, tilu salat hakikatna, opat salat hakikatna. Salat syariatna awakna. Salat torekatna eusi hatena. Salat hakikatna rasana. Salat makrifatna wujud jeung prilakuna. Matak teu mungkin jelema osok salat nganyerikeun batur, ngaledek batur, nuding batur, mitnah batur. Naha prilakuna milu salat. Pan bacaan salat teh alus ti mimiti wajah tu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ar. Alus bacaan salat kudu alus ucapan saenggeus salat. Lamun alus bacaan salat tapi tatangga nyeri hate ku bibir urang jeung dulur teu akur ku omongan urang, berarti karek samet alus bacaan salat can alus ucapan saenggeus salat. Well. Aduh, bapak-bapak kuat. Wah, kegituan teuing kunaon ya. Teuing ngarti teuing kunaon. Apan ieu teh salat teh geus nyindiran awak urang. Salat alus bacaan alus, tapi naha lamun alus bacaan salat naha teu dibawa kana alus ucapan saenggeus salat. Loba jalma alus bacaan salatna tapi bubar salat nganyerikeun tatangga, nganyerikeun batur, teu akur jeung dulur, pasea jeung tatangga, karek samet alus bacaan can alus dina ucapan. Syariat, torekat, hate kudu milu salat. Lamun hate geus milu salat maka muncul sifat rasa, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang, sehingga jelema salat moal pernah ngantep kasangsaraan batur, pasti we hayang bebela. Naha apan moal disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin, matak lamun aya jelema beunghar pedit, si miskin di akhirat jadi musuh anu nyata. Pan bakal ditanya, di mana harta dipake naon? Lamun jelema beunghar bager, tah si miskin nagog, abdi Gusti saksina hartana dipake nyakolakeun budak abdi, abdi Gusti saksina hartana dipake mantuan imah abdi, abdi Gusti saksina hartana dipake Nulungan ka jisim abdi, nu beunghar bager mah teu kudu loba ngomong, si miskin jadi saksi. Ngan lamun nu beunghar kumed tah si miskin moal teu ngadegungkeun hulu. Di mana harta dipake naon? Nu beunghar ngajawab, diangge fakir miskin Gusti, nolol fakir miskin ti surga. Waduh Gusti, dagor babatokna, matak urang nginjem ka Bang Emok teh cungik si eta nu cadu merena. Jadi hakikat ieu teh hirup teh geuning ujian, Pak. Jelema beunghar kudu nyaah ka nu miskin, sabab jalma miskin mah gede jasana. Aya nu maot pangheulana nyokot pacul si miskin. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran si miskin. Aya nu maot pangheulana tahlilan si miskin. Aya nu maot pangheulana ngurebkeun si miskin. Matak lamun di dieu di Cilangla aya jelema beunghar kumed mere ge hese cap jahe buntut kasiran ka nu miskin, punten atuh kali-kali mah nu miskin teh kudu rada teuas hate saeutik mah. Maot si eta bikeun paculna mangga nyeun kuburan sorangan. Manusia mah butuh ku batur, matak ulah coba-coba goreng jeung batur. Manusia mah butuh ku batur, matak ulah coba-coba goreng jeung. Naon alasan urang kudu goreng jeung batur? Sok, naon alasan? Pedah batur nyeun gedong urang acan tuluy amek, eta mah panas ngaranna. Pedah batur maju usaha urang henteu tuluy keheul, eta mah sirik ngaranna. Jelema nu panas, jelema nu sirik boga panyakit hate, hampura teu kudu dipaehan ku urang, paeh sorangan begitu. Batur nyeun gedong nyeri hulu. Batur meuli motor ratug angen, batur meuli sawah muntaber, batur meuli mobil paeh. Ternyata hirup urang teh disiksa lain ku batur, tah ku perasaan sorangan. Matak nu kudu ku urang digugu, kahayangna ukur kahayang Gusti. Da urang mah loba ngagugu kahayang diri atuh. Keun Mang Ayi mah deuk hajat rongkahan nabeuh Yayan Jatnika Rusdi Oya ge mangsa bodo. Da aya. Ngan lamun keur nu eueuh ulah. Nah picilakaeun. Da aing ngaran-ngaran ngawinkeun mah pira kadar panganten lalaki geus aya, panganten awewe aya, wali aya, saksi aya, ijab kabul anggeus. Tong gede-gede teuing boga 5 juta beres. Udah hayang dangdut atuh, heuh pan dangdut teh 20 juta, heuh pek we keur nu boga mah hayang bajidor, mangga wayang golek silahkan, joget na bajidor, 2 poe beres hajat, jebleh ditungtung masjid. Kalau ditanya, kunaon mah jeung ceurik kamari joget dina bajidor kieu ceuk geuning euy takdir Allah gede hutang, lain takdir Allah belegug lebok kahayang tah. Ah well pokona kahayang Allah itu simpel, beda jeung kahayang diri ribet. Kahayang diri mah ribet nariweuhna beak ti karep. 50.000 dipake hirup demi Allah mahi. Lamun 50.000 dipake biaya gaya hirup demi Allah moal mahi. 50.000 eukeur hirup beas oge 15.000 nyesa keneh 35. Meuli minyak jeung coet jeung segala rupa, pek rekuh cengek jeung sambal atuh eueuh deungeunna di urang mah pan loba sawah jonge jotang babadotan pucuk sintrong leunca takokak belut hakane kabeh jag-jag hirup. Ngan lamun 50.000 dipake gaya hirup demi Allah moal mah. Jadi ternyata urang teh hirup mah geus dijamin, ngan gaya hirup mah urang nu hayang. Matak jelema nu susah, nu matak sangsara, lain melaan hirup, melaan gaya hirup. Nah, da urusan dahan mah teu kudu mahal jeung murah, nu penting asup kana beuteung. Kitu mah dahar mahal, aiteun lambung jadi. Kajeun sate badag. Tah ieu teh nu hajat teh keur gering hatena teh. Daging loba, sate aya, tapi nah hate balaki cerakan barang daharnya. Sirah bro. Coba iya ibu barakatak, barakatak, padahal ibu teh baru duit ge henteu. Tapi kunaon ibu nepi ka jiga nu bungah, bebas hate, ceramah tinggal lalajo, terus diojag tinggal ditongton, Yayan Jatnika tinggal lalajo, daek heung teu kajeun, geus bosen tinggal balik, merdeka Pak. Coba keur nu hajat, Yayan teu datang, linglung kana huluna ge atuh. Jadi hampura nu matak urang riweuh teh lain kahayang Allah tapi kahayang diri. Ngan keur nu boga pek da teu nyarek pek anggap we ngahibur warga. Ngan lamun keur teu boga tong sok ngadenge tatangga. Bejana maneh hajat euy. Oh. Tabuh atuh nu 30 juta. Tah kieu jawaban, heug ku aing ditabeuh. Ngan lamun kebeleg hutang bayar ku sia. Nya kahayang nu hade mah iwalti kahayangna Gusti. Sifat nu hade iwalti sifatna Gusti. Ari Allah teh pan qul huwallahu ahad. Allah teh ngan sahiji, lamun urang teu niron ka Allah deuk niron ka saha hirup. Pek emutan. Allah teh ngan sahiji, kul huwallahu ahad. Allah teh ngan sahiji berarti nu kudu ku urang diteron teh sifat eta, sifat nu hiji. Lamun teu niron sifat Allah, deuk niron sifat saha? Geuleuhan, rujitan, cuaan, ngewaan, nah eta sifat Allah. Lain sifat musuh Allah, aduwwu mubin, sifat al sifat musuh Allah teh saha? Iblis laknatullah. Matak lamun urang geuleuh ka batur, rujit ka batur, cua ka batur, ngewa ka batur, panas ku harta batur, hampura hirup urang geus lain jeung Allah tapi jeung musuh Allah. Matak diomongeun. Aduh, naon sia teh kipah? Abong nu ceramahna babaturan. Cek hatena mah kieu teh sangga si eta teh baheula mah bontongor moal teh kitu teh. Ganeng sia kipah ah, tong sok mamawa kana bontongor bareto. Beda tuh. Tuh innallaha ma'ana, hirup bareng jeung Allah, sifat niron sifat Allah, kahayang-kahayang Allah, kaputusan ge kudu kaputusan Gusti. Lamun ibu geus diputuskeun kudu genut, enggeus tong riweuh. Tarimakeun. Ieu mah menta izin ka si abah senam di kantor desa. Ibu nu senamna salaki anu jangar huluna. Naha da nu make da senam mah atuh eueuh nu make gamis ibu. Prakatangtang prakatengteng bujal ka mana karep prakatangtang prakatengteng wah rangkedat rangkedut. Nah make jeung apal pernah lalajo di gor desa. 2 tahun senam da lain langsing Mang Jajang. Pan caritana mah tina senam teh hayang langsing, nah da kalah ke beuki meber. Da eta geus senam teh goyobod, comro, misro, liliwetan ongkoh, basoh ongkoh, toong salaki beuki meotan nya begung nya TBC ongkek ongkoh, kunaon mikiran hutang urut baso jeung goyobod. Matak geus kaputusan Allah tarimakeun urang kudu genut bae. Teu kudu riweuh, asal sehat. Sapanjang salaki ngeunaheun teu kudu dirobah eta mah. Ieu mah bulu panon geus ponok pan ngeunah bulu panon ponok mah kucap kicep hampang tuh. Ieu mah kaum ibu-ibu teu narima meuli 300.000 nurutan jiga si Uli. Keun si Uli mah sapoeun bulu panon luk-luk kaluhur atau nempo urang teh kuat kicep kicep. Kuat jiga nu beurat. Balik ti dieu mawa motor gelebug angin badak nilep bulu panon duanana tikusruk kana solokan kakara sadar ya Allah lain Allah dudut bulu panon. Tiker orok nepi ka nini-nini aya teu halis manjangan. Nah kaum ibu mah jeung lieur mikiran halis. Halis ti baheula nepi ka detik ayeuna teu pernah halis manjangan. Tapi naha rata-rata ibu-ibu dikerokan ti ku patlot balik ti dieu ge pasea jeung salaki leungit duanana. Mata keputusan teh kudu ditarima. Keputusan Allah itu terbaik. Teu riweuh. Teu kudu riweuh. Ku Allah dibere sangsara bae da urang mah ikhtiar mah geus ngebon kurang kumaha usaha ti watat ka ditu ka dieu ari takdirna kudu sangsara heuh tarimakeun we. Angguran teangan nu paling leuwih naon urang sangsara oh bisi dibere beunghar teu bisa jakat, bisi dibere beunghar tara bisa barang bere, bisi dibere beunghar ngadon pedit, bisi dibere beunghar ungah adat. Ya, si itu mah wel-welan bari culang cileng ka batur. Nah aing maneh kipah hayang doraka gitu. Wel wel cek bari eta bari geus wel-welan teh ngareret sorangan atuh lain bari culang cileng ka tukang teh. Jadi eta mah jiga nu nyindiran batur aja gitu. Wel wel bari hatena si eta gitu. Ah aing mah si kieu mah picacapekeun hirupna teh. Sabab hakikat hirup Pak. Kaputusan terbaik teh kaputusan Gusti Allah. Ibu keur ngora bareto keur sakola mungkin bobogohan jeung nu kasep bari beunghar. Ari jadi jeung nu petot. Tarimakeun. Naha jongjon keneh boga salaki petot daripada boga salaki kasep jeung beunghar. Naha boga salaki kasep jeung beunghar hiji bakal galak timuru. WA bakal loba dipariksa, telat balik dicarekan, awet rajet kasep beunghar. Coba jeung nu petot deuk balik heug henteu kajeun. Mata hirup geus kudu narima karena kaputusan Gusti terbaik. Ngan hate nu kudu ngarti. Ari hate teu ngarti-ngarti mah keukeuh we asa didolimi ku Allah atuh. Ibu lalajo kuring ti bareto. Ibu teh pan lalajo kuring teh ti baheula. Merek kuringnya kieu. Asli. Ti yuswa 20 tahun nepi ka ayeuna 42 teh kieu, teu robah-robah. Merek kuring teh kieu. Teu jiga batur gitu. Pan aya nu sejen mah pan ajengan teh udang badag gamis ngangsar sorban ngagaplek tasbih ceklan. Eta teh lamun kanu kitu mah ngahargaan teh beak wilujeng sumping al mukarrom. Ka urang mah saja jalan well well kuat eueuh nu assalamualaikum. Komo ning si Kipah mah da asa kababaturan beureum. Tapi ibu lalajo, lalajo takdir. Heuh ibu ge nonton. Ku takdir kuring bisa ka Jawa Barat, ku takdir kuring bisa bumbeng ka ditu ka dieu. Padahal merek kuring geus teu katempo ajenganan. Asa bodoh. Nah, dan disebut ustad teh ukur disebut. Lamun apal karena tugasna disebut ustad bakal embung. Lama ge jeung embung sieun teu akur jeung gawe. Hanas disebut ustad, ai pagawean ngewa keneh ka batur, geuleuh keneh ka batur, cua keneh ka batur, panas ku milik batur, nah kudu kitu sia teh ustad. Dangaran ustad mah warasatul anbiya, pewaris nabi. Ayo nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, bareuh sampean ladang tahajud. Eta abdi ge ingked bieu, bareuh lain tahajud katojos peso. Atuh pami pun lanceuk Pak Ustad Ajang, bareuh sampeanna abdi yakin lain tahajud, rupina mah asam urat. Nabi ngawariskeun ilmu bager, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Saha? Nabi. Urang disebut ustad. Naha akhlak anggang tidinya. Ieu kuring boga jam, penta ku ibu jamna, dibikeun moal. Alus awak pengajian, hate kuat suudon wae. Ieu ceramah beuki lila moal beres ya. Panya urang bararasi hate teh kitu. Ieu kuring boga jam dipenta ku ibu, cek ibu moal dibikeun kitu Pak. Tak ibu teh lalajo kuring, naha ibu teu sadar kana awak sorangan. Lamun ibu boga barang anu alus dipenta ku kuring, deuk dibikeun moal. Tah sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun. Panon teh kudu peureum ka batur beuntaker diri, peureum kana kagorengan batur, peureum kana kasalahan batur, geura molotot kana kagorengan diri sorangan, nu leuwih nyaho kana dirina iwal ti dirina, nu leuwih apal ka baturna iwal ti diri soranganna. Matak urang mah geus teu kudu lalajo kagoreng patutan batur, geura buka awak urang sanyana leuwih goreng batan batur. Wah. Alah, sugan we ladang ceramah kita balik teh loba nu ngomongkeun batur atuh. Da meureun nu hadir ieu teh jeung peletuk teh isuk teh keur ngabedug. Benernya isi puting. Mau teh jadi penceramah sararea yuk. Mangga emut tah. Mata. Hakikat hirup, hakikat hirup manusia di mana? Nah hate lainna beungeut. Beungeut hideung hayang bodas, babari ibu tinggal meuli skincare. Ngan kudu sadar beungeut bodas punuk renge. Nu kudu ku urang dibodasan lain sakadar beungeutna tah jeung eusi hatena. Kaharti urang nya. Beungeut ieu mah sageulis-geulisna ibu anger maot mah ukur jadi parab cacing taneuh, tapi bodas hate gajah mati meninggalkan gadingnya, maung mati meninggalkan belangnya, manusia nu alus hatena meninggalkan amal jeung ibadahna. Keuheul atuh deui meuni. Mana innallaha ma'ana teh mana? Hirup bareng jeung Gusti Allah ah. Ai kuring ceramah kieu jeung Allah nyao. Asli ya. Nah kuring ceramah teh kaditu kaditu jeung Allah can tangtu. Ulem deui ku ibu tahun hareup, tong dibayar saperak-perak acan, datang moal. 2 kali atas suudon, aduh. Biheung geus pinuh. Era kababaturan kipah. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy teu datang, berarti kuring ceramah lain jeung Allah, jeung naon? Jeung duit. Berarti kuring teh lain hamba Allah, hamba duit. Matak abot ngajabarkeun innallaha ma'ana teh berat. Matak lamun hirup geus bareng jeung Allah, darajat manusia gumantung eusi hatena, lain gumantung beungeutna. Da tuh Bu, lamun hate geus alus, ah lucu. Hampurannya ya. Anu beredar di sararea. Kurumuy tetangga dicadar, tah alus hate mah kieu. Nyai alhamdulillah maneh mah bisa dicadar, peupeuriheun emak henteu sing istiqomah geulis, ta eta nu diteangan ku umat Islam. Ieu mah keur mah batur teh karek diajar di cadar geus monyong di cadar. Jiga nu hayang digebug ku mix eta mah. Dukung ieu ari batur kitu teh. Sok ngomong sing hade, alhamdulillah nyai maneh mah geus bisa dicadar pepeurieun emak acan sing istiqomah geulis ka ditu ngeunah ka dieu. Coba irung jeung di cadar. Aing ngaralkeun jelema kitu teh. Ka ditu teu ngeunah itu ge bakal aya perlawanan di dinya bakal terjadi pasea teh. Matak sabenerna darajat manusia hampura lah gumantung hate. Gumantung hate manusia. Mata jalma nu hatena alus cicing dina alam kosong, ai kosong teh teu boga naon-naon, bisa ku Allah dibisakeun, daek ku Allah didaekeun, pinter ku Allah dipinterkeun, capetang ge ku Allah dicapetangkeun, kuring capetang bu, cabut kacapetanganana moal bisa naon-naon. Matak jalma anu luhur elmuna punten naon alasan mah jeung kudu sombong, maneh teh sabenerna keur dipinterkeun ku Allah Taala, kudu bersyukur ku kapinteran, lain sakadar pinter dina bacetrot dina ngomongna, tapi pinter dina migawena sabab elmu teh pigawe. Ada ngomong alhamdulillah tapi bodor wungkul. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah, tapi hirup asa kapuji wae. Ongkoh puji nu Allah tapi hirup asa kapuji. Dek tahajud ge pan nyieun status OTW tahajud. Ngaralkeun sia eta mah. Dipangmeulikeun kongkorong ku salakina gamlengkeun. Waduh tiung bolitkeun ka tukang jepret foto sajajalan. Alhamdulillah 40 gram ti salaki kumasia imeh ah. Kunaon eta? Bongan hate dieusi. Dieusi kunaon? Ku nafsu. Kunaon nafsuna? Hayang dipuji batur, hayang disanjung batur, hayang dihargaan batur. Padahal batur moal ngahargaan karena hartana, tapi batur bakal ngahargaan karena eusi hate nu nyacas bodasna. Aduh. Jigana ku ceramah kieu mah karabut sararea. Otak silih reret, maneh aing. Si aing ngalawan, maneh kipah. Atuh bubar pangajian teh isuk teh di RT-keun ulah salah. Lamun jalma nu kosong bakal loba nu ngaharewos. Asli Bu. Lamun ibu geus bisa ngosongkeun hate bakal loba nu ngaharewos. Ternyata hirup teh diajar tuluy. Unggal poe diajar, tiap detik diajar. Tinu salah wae diajar. Jadi lamun batur urang lamun batur salah geus teu hayang urang ngomongkeun kasalahan batur. Naha batur mah salah kapanggih bisa eureun tina salahna. Nu paling paur urang salah teu kapanggih akhirna deudeuh. Kahartos. Sok bapak baheula beger kapanggih ku pamajikan nepi ka detik ayeuna bager pan bapak kunaon pernah kapanggih di dagor langseng. Coba nu can kapanggih apal-apal geus kolot ngagubug budak ti nu ngora. Jadi batur salah kapanggih bisa eureun tina salahna da kapanggih. Nu paling paur mah urang salah nepi ka detik ayeuna teu kapanggih akhirna deudeuyeun dina kasalahanan. Bener. Jadi lain batur nu kudu ditempo teh urang keneh Pak. Da ibu dihargaan ku batur teh jam demi Allah lain ibu nu berharga ngan Allah nutupan kagorengan ibu. Kuring oge dihargaan ku batur lain kuring nu berharga, Allah keur munian aib kuring. Coba lamun ku Allah dibuka antara ibu jeung kuring cantang tu manusia boga harga diri. Matak geus tong sok ngabongkar kana kagoreng patutan batur. Dapuran awi ge teu lempeng kabeh nu bengkok ge aya. Ibu bisa salat ngajamin teu anak bisa salat. Anak ibu bisa salat ngajamin incu bisa salat. Incu bisa salat ngajamin buyut. Buyut bisa salat ngajamin udeg-udeg. Udeg-udeg bisa salat ngajamin kakait siwur. Kakait siwur bisa salat ngajamin teu kakait katel. Dapuran awi teh eta teh turunan urang teu lempeng kabeh nu bengkok ge aya. Matak nalika keluarga batur bengkok, nalika keluarga batur salah, urang tong milu ngomentar kana kagoreng patutan batur. Kade turunan urang boga 7 keneh, anak bisaeun, incu bisaeun, kade buyut nu bakal ancurna. Kadang-kadang buyut geus ancur, ku urang pernah ngagogoreng si itu, kumaha ceuk itu lebok. Nyao. Yeuh diajar tauhid mah da enteng. Hiji we. Teu hayang nyarita kana kasalahan batur, sakitu we diajar mah heula. Tuh aing mah tuh make jeung tuh ngalalawan dipangceramahkeun deh. Hiji we diajar tauhid mah nalika urang geus teu hayang nyaritakeun kasalahan batur, artina urang sadar kana kasalahan diri. Percuma ngagogoreng batur nyaritakeun kasalahan batur ge da urang lain malaikat anu tanpa kasalahan. Batur salah urang ge osok, nalika urang ngomongkeun kasalahan batur, urang ge siap-siap bakal dicaritakeun kasalahan ku batur. Aduh, geunah demi Allah ieu ceramah padahal di Cilangla itu. Tapi eta aduh kuat unguk-unguk beri kasiniran ongkohurnya. Aduh. Gening batur teh urang, urang teh batu. Kosong. Matak jalma nu kosong mah tina hileud bisa diajar, hileud. Hileud, ibu sieun ku hileud, tapi hileud cicing 30 poe, puasa ngaranna teu dahar teu nginum, ngabuntel dirina, nolol jangjang jadi kukupu, jelema teu resep ku hileud, tapi naha jadi resep kana kukupu, padahal kukupu sumberna hileud. Tah ladang salat, ladang ngaji, ladang maca Quran teh yeuh dengekeun yeuh. Kudu jadi pikaresepeun batur, khuluquhul Quran. Lamun urang geus maca Quran, tembongkeun akhlak Quran nu sanyana. Ulah lekoh maca Quran tapi lekoh ngageuleuhkeun baturna, nuding baturna, ngahina baturna. Quran nu mana nu keur dibuka, Quran nu mana keur dibaca. Eueuh Quran anu kudu nyaritakeun kagoreng patutan batur, tapi naha urang pinter maca Quran tapi pinter ngagoreng baturna. Wah. Aduh. Huhuy. Lain itu jamaah nu duaan kieu prinsip teh. Lamun rame tuluykeun, lamun teu rame urang kapipir. Ternyata rame jadi elok elok. Geus cicing di dinya ah tong ka dieu. Kuat mung gabung jeung ieu nya euy. Soalna lamun di dieu mah lamun balik ka ciri cenah kitu teh. Aya di ditu mah teu ka ciri, aya teh ngengklokan mah. Bener cenah bener. Eta nu disebut ngajirimna diri, ngajinisna rasa, ngabujurna bentuk, termasuk ibu maca sholawat. Salawat pan raos. Maca sholawat teh raos ibu. Salatullah. Saka tuh engab ulah ngomongkeun batur tarik nepi ka. Salatullah ala Rasul. Eta salatullah ala Yasin. Eta mah meunang ngapalkeun. Keur latihan eta. Da sholawat anu sanyana sholawat pek latihan tuluykeun, pek sairkeun, pek baca ngan wayahna praktekkeun. Tah lamun ibu alus maca sholawat wayahna kudu alus ucapan, bal bibir teh kudu baseuh ku eta ku sholawat. Kumaha cara baseuh bibir? Teu hayang ngomongkeun batur, teu hayang nyaritakeun kasalahan batur. Itu teh sholawat nu dibawa dina kahirupan. Ulah adi di masjid sholawat di alus-alus datang ka imah salaki dicarekan. Berarti sholawat teh karek samet alus di masjid, can alus di luar masjid. Aduh, kasiniran yo. Keun pek. Da seserian teh lain nyangsirikeun batur, nyangsirikeun awak sorangan teh. Jarang teh nu ceramah nepi ka kieu teh jarang teh. Bodoh. Sabab kuring paham. Syariat, torekat, hakikat, makrifat, syariat awakna, torekat hatena, hakikat rasana, makrifat wujud bentuk perilakuna. Loba jelema salat tapi nah ngagogoreng batur, berarti salat awakna teu salat jeung rasana. Utak ibu ya goreng patut ka salaki, babarti dia teh kudu robah, geuwat tangkeup. Aya. Engke salaki bakal nanya, nah uih ngaos teh timang ayi jadi lebay. Oh, tobat. Isuk teh cek salaki teh ngaos deui anjing mah. Nah, mah kejeng nitah wae ngaji ka urang, cek si kipah teh. Eta resep jadi robah hatena, matak ladang sagala-gala nu kudu dirobah teh eusi hatena. Pek kitab naon wae baca, pek hadis naon wae baca, pek diajar agama sing nya, pek teangan ilmu sing bener, ngan punten lamun hate geuleuh ka batur, rujit ka batur, jua ka batur, ilmu nu diteangan can bisa ngarobah kaayaan hate sorangan, boro-boro ngarobah batur, ngarobah dirina ge ilmu can bisa ngarobah kaayaan hirupna. Aduh, ieu mah ceramah teh pereus duli ah. Aduh. Nah, kieu mah nyanyi nyanyi riweuh. Pan enggeus ku Yayan tadi na ari maneh. Tuh, nu ngaharewos teh hileud. Lol deui orai, tak orai teh nyindiran ibu teh jeung nyindiran kuring orai teh bebengok orai. Orai teh satahun sakali mangjang ganti kulit ngan ngaran anger teu robah orai. Ganti kulit ngaran teu robah orai. Toh na pangaosan teh nya darengekeun ye. Karek robah tiung, karek robah baju, ari hate teu ganti-ganti. Naon beda jeung si itu? Ganti tiung, ganti baju, ari hate teu ganti-ganti. Ganti kulit tapi ngaran teu ganti-ganti. Orai teh nyindiran urang sebenarnya. Kitu we macam maca alam orai. Urang Cina ge balaleunghar ku reungit kan. Urang Cina mikiran reungit lol obat nyamuk. Pan bangsa urang mah ngalegleg obat nyamuk da eta lieur teuing ku Bang Emok meureun. Batur mah nyieun obat nyamuk keur ngusir reungit. Ieu mah obat nyamuk dibeli. Da lieur teuing ku eta. Dibaca. Anjing. Anjing. Tak kuring mah di lemur di logawa tara ngamek kanu boga anjing. Bae we nu maraban manehna, nu digogog manehna. Teu urusan jeung urang. Malahan ka anjing teh punten we cinta pun guru eta ka anjing. Salogawa harita heboh rada gelo cenah we. Macing teh nyebut nu gelo, mah nya guruna anjing, batur mah cenah guruna ge ulama, kiai ah duli teuing, batur mah kali-kali guguru we ka anjing. Nah, ulama teh pernah nyieun kitab, kitabna Bulughul Maram, julidna jilid kahiji, babna bab toharoh, nomor hiji hadisna ge bab naon dilamot anjing. Wadah atawa sarung nalika dilamot anjing tuh kumbah ku 7 kali kalayan make taneuh bawa ka alam hirup urang sok. Naon atuh prinsipna? Sanajis najisna baham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalayan make taneuh, tapi najisna baham manusa mun geus nganyerikeun hate batur leungeun pantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur, cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Aduh. Huhui. Salamatul insan min khibdilisan. Salametna jelema gumentung bisa jeung teu ngajaga letah. Nah, cicing. Tuh, anjing wae bisa jadi guru. Awak ibu teh pantina opat, taneuh, cai, angin, seuneu. Sok guguru tina taneuh. Diidek, dileyek, digeuleuhan, dikeumeuhan, dirujitan, dicuaan, halodo 2 tahun, nolol hujan sapoe, da teu dendam atuh taneuh mah. Jukut hejo deui, tutut nyampak deui, belut aya deui. Tuh taneuh urang teh diciptakeun tina saripati taneuh, niron atuh kana sifat taneuh teu dendaman. Matak lamun aya di Cilangla jelema nu dendaman, jigana taneuh sengketa sia eta. Lamun di Cilangla aya lamun hasem beungeut, tah jigana mah taneuh kuburan. Lamun ieu babarakatakan wae taneuh pasar. Tuh. Tina taneuh wae bisa jadi gambaran kaelmuan keur awak urang. Ibu lalajo tina cai, pan awak itu boga cai, awak kuring ge boga cai. Bisi teu percaya ibu ceurik, ning nolol cai, padahal iraha nya cia. Tina cai urang kudu guguru, nolol cai ti luhur dipenet ku ibu, panae ka luhur dipenet deui rembes ka handap, dipenet deui dupak we ngaran cai mah banjir ngaranna. Tah jalma nu diciptakeun tina cai, niron tina sifat cai, tong eureun nyieun kahadean sanajan batur ngewa, tong eureun nyieun kahadean sanajan batur geuleuh, tong eureun nyieun kahadean jeung nyieun kahadean ulah karena batur resep. Dumeh we sia teh mah datang ka Mang Ayi teh da baladna, teu kitu. Pek jieun kahadean sanajan batur ngewaeun, ulah eureun jieun kahadean sanajan batur ngewaeun, pek tuluykeun kahadean ulah dumeh batur keur resep. Da jelema umat Islam mah tong diheulakeun ku ngewa jeung ku resep. Lamun jelema diheulakeun ku kangewa geus moal aya balegna batur. Pak Ustad Ajang ceramah hebat di Cilangla, disingeurepan ku jelema ngewa mah anger nyanyian kitu kan. Nu ngewa. Bener. Ibu barang bere ka tetangga sodakoh ngaranna nu teu boga beas dibere, nu teu boga baju dibikeun, anger bu moal kapake ku nu goreng hate. Moal teu dek nyalon RW. Si Abah beng ka ditu beng ka dieu tiap pengajian datang we, kanu maot sumping, kanu hajat datang, disingeurepan ku jelema nu kotor hate, sok kapake ting lah. Sekdes bieu naon pidato bieu teh. Sekdes bieu pidato disingeurepan ku goreng hate, alus aing. Moal kapake ku jelema nu kotor hate. Jeung lamun jelema geus alus hate, lain hatina kudu make, jelema nu alus hate mah punten, Pak. Jelema nu alus hate mah tanpa hayang ngomentar ka goreng patutan batur sabab diri urang ge sadar urang ge kadang-kadang leuwih goreng batan batur. Bisi bapak komentar ceramah kuring teu baleg ceramah teh. Yeuh mik bapak nu ceramahna yeuh. Moal teh langsung pas pidato teh assalamualaikum. Matak cek kuring ge piceun sifat resep, piceun sifat ngewa. Tong diheulakeun ku karesep, tong diheulakeun ku kangewa. Biasa be aja. Nu paling power hirup manusia disanjung di belah kidul, dihormat di belah wetan, hareupeun Allah lain sasaha. Aduh era Pak. Era hirup teh. Disanjung di belah kidul, dihormat di belah wetan. Ternyata engke di akhirat urang lain sasaha. Naon hartina atuh bro? Mata kuring disebut Al Mukarrom era teh naon? Sieun di ditu lain sasaha. Al Mukarrom nono grohono pret. Al Mukarrom teh yang mulia. Nu kumaha yang mulia teh? Nu salat subuh nepi ka isya ge geus tepat waktu kakara Al Mukarrom. Ieu mah urang ge sadar salat subuh geus sok beurangan. Malahan ceuk pun bapak teh ari maneh duha nya jeung ge Pak, padahal mah subuh euy. Atong yang seurikeun ibu geus sanasib. Jadi jauh keneh kan level ustad kiai ajengan Al Mukarrom. Wah, jauh keneh Pak. Teuing umur sabaraha tahun bakal katincak. Matak aki heula we. Heueuh nya. Gerayu. Matak ari ibu hirup aya kahayang teu? Hayang naon? Umur 43 tahun geus nyebutkeun hayang sagala si kipah mah. Sidik cek Imam Syafi'i ge umur 40 tahun mah nu katuhu geus di akhirat, suku kenca keur di dunya, tinggal salengkaheun deui sia teh kipah. Otak nu paling paur nu geus kolot amuradul wae akhlakna alah. 40 tahun teh batas maksimal. Nabi Muhammad diangkat jadi rasul 40 tahun. Tak urang ge nincak umur 40 tahun mah suku katuhu geus di akhirat, suku kenca keur di dunya. Matak geus rada meujeuh 40 tahun mah boga sautak saeutik babet-babet ka ditu keur nyengcelengan di akhirat. Matak lamun 40 tahun pedit satungtung-tungtung nepi ka kolot kumed we sia teh. Karek jamu dipaok budak teh, wuh dibentur eta budak batur. Kos nu rek digobug ka akhirat pira kadar jamu atuh meuni. Lain yang banyak ceramah teh asa karareuna gitu. Matak naon lamun aduh aing meuni aral. 40 tahun mah suku katuhu geus di akhirat, suku kenca di dunya keneh sagajeleng. Asli ya situ percaya. Lamun umur 40 kahana pek sing ngedeng usaha, pek sing neangan segala rupa, pek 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 pek. Kukumpul. Memeh umur 40, ngan geus 40 ka ditu mah geus rada meujeuh di alung-alung ka ditu. Boga sautak saeutik, nempo fakir miskin bikeun, nempo yatim bere, alungkeun ka belah ditu. Naha apan ceuk Nabi engke dina poe kiamah fakir miskin digunukeun saking ku urang teu boga amal anu hade nepi ka fakir miskin digunukeun, hei fakir, hei miskin, geura tuduhkeun ku anjeun saha nu pernah mere kadaharan ka anjeun sakali, saha nu pernah mere baju sakali, saha nu pernah ngegenahkeun hate anjeun sakali. Ceuk yatim, ieu ieu si Ipah. Tungtun Ipah teh ku yatim ka ditu. Jug cek Allah teh bawa ka itu ka surga jeung anjeun bareng. Tadi dinya bijil bahasa Nabi. Kumaha cek bahasa Nabi? Jalma nu nyaah ka budak yatim ibarat curug jeung jajangkung jaga kahirupan di akhiratna. Sing kabita ka harta. Tah ini ibu aya kahayang, hayang naon atuh ah. Hayang beunghar da geus kagok atuh. Hayang naon? Hayang umroh, tinggal ini ke Singaparna. Hayang umroh. Aya nu leuwih Pak, lain sakadar hayang umroh, lain sakadar hayang beunghar, lain sakadar hayang, aya nu leuwih, hayang salamet dunya akhirat. Tah akhirat teh nomor 2, dunya teh nomor 1. Pan judulna ge Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adza dunya kakara akhirat. Ai urang mah engke teh bakal salamet di akhirat, lain engke rudet. Ayeuna di dunya salametkeun heula, engke di akhirat diburuhan salamet akhirat. Ieu mah ai akhirat hayang salamet, ai di dunya panon popolotot ka batur, ceuli resep kana gosip, biwir ngocobrot ngomongkeun batur, ngalengkah teu weleh kana salah, boro-boro akhirat di dunya dipepeg batur. Dunya tah salametkeun mah dunya, engke akhirat mah Allah nu mere, dunya mah urang nu nyieun. Matak lamun bapak jeung ibu hayang salamet akhirat, geura jieun ti ayeuna di alam dunya. Ha. Rada bedanya ceramah teh nya. Bodoh. Pan aya nu pan ibu mah kieu, engke teh urang teh di akhirat teh bakal engke engke ayeuna di dieu. Lain engke di akhirat jeung tatangga teu akur jeung pas jeung dulur teu akur jeung tatangga ngadon pasea boro-boro engke di akhirat di dunya ge pada ngomongkeun. Aduh. Di dunya hasanah, dunya nu hade, wa fil akhirati hasanah, akhirat ge bakal meunang hade. Heuh dunya modalna teh. Si Uli rumah tangga jeung si Ipan, hampura nyebut si da murid urang. Tah ka urang kudu nyebut bapak dong. Lain AA ti bareto teh. Teuing abong tatangga ka urang teh kitu. Ananya ananya. Guru kieu kieu bapak. Matak bege rada kasigeung ku Bu Kades. Nah, mah jeung kasigeung. Heuh cenah nya kasusul. Nepi ka hayang geuwat geura ceramah ieu mah. Geus panas ceuli teh di jero teh. Pan ceuk Bu Kades teh ieu teh murid, murid. Ieu cing teh lalakina murid jeung teh si Ipan urang lebak kadidik cing teh ku abdi. Panyata lain kitu tungtungna. Nah, atuh cenah lain geura nyusul. Matak abdi teh tadi teh hayang geura indit ka panggung, ibu udah ceuli nyeri atuh. Ngan dari abdi pan kapun bibi jeung kapun paman teu wani ngalawan. Ah, jempe we capetang teh luhur panggung. Matak bege diomongenan we cenah ira nyusul ah jempe padahal na hate mah aya deuk ngajawab. Lamun aya nu maot abah nyaksian bah ira deuk nyusul ka ditu. Ngan teu teu diomongkeun hareupeun pun paman jeung pun bibi da sieun euy. Cicinge di na hate ngan keun ciah ke di panggung moal bisa ngalawan. Hayang naon sebenarnya nu rumah tangga? Hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warohmah. Ibu osok ngadoakeun kaya anu pangantenan, sing sakinah mawadah osoknya. Geus karasa acan sakinah mawadah keur ibu? Nah, atuh ka batur nitah sorangan acan. Sing sakinah mawadah warohmah cek RW Yuyun. Aya di tempat teh Pak RW na ge carinul ieu bati direweg ku pamajikan. Da ari panganten anyar mah jujur keur sakinah, keur mawadah, keur warohmah ngan ieu tah. Keur si Uli jeung si Ipan mah hampura keur sakinah, keur sakinah, keur jongjon, keur tenang, teu mikiran poe isuk. Dahareun loba, mitoha bager gerasok. Coba ieu. Sakinah, mawadah, warahmah. Sakinah tengtrem tingtrim nalaki rabi. Mawadah lebet ku rasa kadeudeuh, loba ku rasa kanyaah. Warohmah naker rasa kanyaah kanu jadi tumplek, kanu jadi pamajikan. Tah rumus sakinah mawadah warohmah, heuh ibu ge acan. Cek ibu teh eta maneh komo. Teu nyaho. Uyuhan loba nu ngadenge ge. Nah, apan encan boga. Sakinah mawadah eta teh kahayang, ari kahayang butuh jawaban, gede kahayang teu dijawab ngawadul. Hayang pinter, hayang ka masjid osok tara, rutinan tara, pengajian jeung Pak Ustad Ajang tara. Kunaon ari hayang hayang pinter itu ngajedog wae. Kudu aya ikhtiar. Hayang beunghar, hayang kumaha ngabedug ku Pak Haji Ade di titah. Tara moyan we. Eta mah jelema ngalamun hayang beunghar. Lamun hayang beunghar getol usaha, lamun hayang pinter daek diajar pan kitu. Ibu ge hayang sakinah mawadah warahmah kudu aya proses ti salaki jeung pamajikan. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Kudu boga rumus. Sugan rumusna kageulisan lain. Geulis mah relatif 30 ka handap geulis, 30 ka luhur mah geus euweuh nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumeulis, dua cumentil, tilu pakusut, opat awut-awutan, boga budak lima pudegdeg awak kabeukahan, kasur mah hiji teh beak ku sorangan. Salaki mah nalakop kana tabang da kasaridin tiluan. Lamun rumah tangga neangan karena kageulisan punten leungit geulis pamajikan bakal toloheor neangan nu leuwih geulis, moal pernah eureun tina hawa nafsu lamun neangan kageulisan. Naha kaum ibu-ibu pan diruksakna teh ku bapak tuh. Patuangan sakieu ratana pelendung 8 bulan pan ngadak-ngadak jug bararijil geuning gegeratan. Teuing naon teu nyaho ngaranna. Cenah cenah bejana cek urang Cina da abdi pernah pan ka ditu. Cing teh naon teh nu guguratan dina patuangan ibu teh? Cek urang Cina, cing kawo cing. Robah patuangan gitu. Tuh. Kusaha ibu diruksakna? Tuh. Kusaha laki. Geuleuh. Matak bapak-bapak teh kudu nyaah ka pamajikan. Ngaruksak. Ya. Pan baheula mah aduh awak ibu teh diteuteup ti hareup sieup, ditempo ti tukang, ah pokona mah kitu we. Pan ayeuna mah boro-boro itu. Ti hareup kieu ti tukang kitu. Kusaha ibu dirus ridho we, ibu teh dirusak ku salaki teh ridho. Situ percaya dah. Jadi lain kagelisan, sugan harta jeung bana bah kajian indung bapana beunghar anger anak mah rumah tangga ti nol deui. Da moal tuluy-tuluyan nyarane ka kolot hirup. Lain bab harta. Loba jelema beunghar bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah tapi rumah tangga teu arawet. Matak hirup rumah tangga innallaha ma'ana pek jeung Allah. Kunaon ibu jadi rana ngora-ngora budak jadi korban rumah tangga amuradul. Da hirupna lain jeung Allah jeung nafsu. Mun amak ka salaki, salaki usaha sabulan kakara dinangna dinengne mere duit gede 6.30 sarung diceklan sono. Kalau bahasa laki itu barang bere molor we dina gorsi jeung tumila kadinya lah. Komo palebah ngamuk ka salaki teh, yey ngaran sato kalaluar si bagongnya. Tuh beduh. Kumaha cek salaki, naon maneh nyebut bagong berarti sapeupeting akang hees jeung bikangna beuki ngamuk kaum ieu naon maneh. Kumaha cek anak mamah bagong bapak bagong ari abdi ya anak begu saja. Rag-rag talak budak korban rumah tangga amuradul. Nah anu dituding Allah urang mah teu ngarti ka jelema nu loba nuding Allah, dolimna urang doraka urang naha Allah dituding. Ala bidzikrillahi tatmainul qulub, hate bakal jongjon salawasna lamun hate ngait jeung pangeran. Ibu amek ka salaki tinggal wirid tagogeun beungeut ibu kan beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amek keneh cekek saeutik yasin. Pan salaki teh nangkeup ongkoh bari maca ayat kursi disangkana jurig cai nu asup. Gebro duit 2 juta tangkeup ku ibu sadaqallahul adzim. Duit menang rumah tangga teu lapur. Itulah fungsi manusia nu bareng jeung Allah. Da urang mah paingan cerai, paingan jadi rana ngora-ngora, paingan budak jadi korban. Hirup urang can jeung Allah tapi ngaguguk keneh hawa nafsu. Nu ngaran jelema keur nafsu geus lain beungeut jelema, panon bolotot, bibir kekerot, beungeut na ge nepi ka beureum, darah naik ka luhur, stroke weh. Jelema nu gede amak mah geus lain jelema apa? Kahartos. Matak geus redam ka amek teh. Teangan we hikmahna. Salaki teh usaha teh burung dahar. Cek salaki teh mah bapak teh keur teu usaha, wios bapana wios. Ye kalah ngalalawan. Lain aing mah dipangceramah teh kumaha itu. Kalah kalah si taruas hate sia. Salaki teh usaha wios. Naha make jeung wios moal aya lalaki nu teu ngusahakeun pamajikan, moal aya. Pasti boga pamajikan saeutikna gedena ge pasti boga niat hayang ngebahagiakeun pamajikan ngan gumantung kamampuan dirina. Matak lalaki teu usaha wios bapana da moal ngajedog tuluy moal. Daripada digambreng nu tadi si bagong hees wae molor wae teu cara batur tah ulah. Geuleuh atuh da nya kana hayam ge panjug nyindiran. Kur titit titit kur titit titit bener hayam barang lebok beuki usaha tara bari gegeureun salaki paingan isuk teh hayam teh teu bisa kongkorongok dicekek ku salakina. Ieu cenah gara-gara maneh ieu teh omongan. Lain karena harta bu, lain demi Allah, lain karena harta, lain karena geulis. Sugan ku pelet, tak percaya. Tah jago pelet di bareto, anger leuir jodoh. Guru ka kidul sun adus banyu suci kang adus badan kawula kokosok nyawa rohani mulyakakeun indatullah Syekh Ruju Cahya Fatimah Jalil Karim bintu Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Irung aing kuwung-kuwungan, terang aing lah jaman terangan, pipi aing kutu mirian, bibir patmu seuri, huntu patemu cahaya, hah serenge, hah baracak, saja jalan ditanya wedal, jumaah kudu nyengir genep poe. Tibatan payung ada nu ngadagor. Palenyeng deui ka wetan, kumaha cuk urang wetan. Aki-aki nu merena teh Allahumma sri sadana mayar-mayar di buana kabogo hurip sajagat aci sungsang larang beurang aci sungsing larang peuting buah kholdi aci Allah la ilaha illallah. Cing teh abah minta pelet kalah kita teh Idul Adha. Salah tuh. Anas geus apa? Tanya wedal, wedal naon? Jumaah sae cai. Cing teh kumaha sifat cai? Mun boga masalah teh jebleh, ye amit-amit. Pan ieu teh Jumaah, ibu ge apal urang. Matak dibere nana er gerhana teh pan keur waktu gerhana nyaho lah ibu ge teh kudu dibahas. Jumaah kudu jeung rebo cenah. Da rebo mah daun dipelakeun kana taneuh babari jadi cing teh kumaha mun halodo garing dua nana kitu. Nu paling paur Salasa jeung Salasa kalau bapak saya ngeduruk imah. Da seuneu wan seuneu jeung seuneu diadu ah moal teh ngaduruk imah tah. Bubulak kering mah Jumaah kudu jeung rebo. Jumaah jeung Jumaah lamun boga masalah jebleh dua nana. Teu kabayang heuh. Senin jeung Senin Senin nu alus mah naha kembang. Jadi kumaha seungit dua nana nyaho ah. Lain ku eta. Da bahasa kolot nyokot kesimpulan repok jodoh, repok. Ai rep jeung pok. Ai rep teh jempe, ai pok teh ngomong, salaki ngomong ibu nu jempe. Pamajikan ngomong salaki nu jempe, ta eta teh repok. Jadi salaki ngomong ibu nu ngadenge, ibu nu ngomong salaki nu ngadenge. Repok teh silih dengekeun kana omongan masing. Pan kanyataan mah lain kitu, ari hitungan alus kudu repok jodoh, salaki ngomong ibu ngocobrot. Akhirna teh pan langsung dikade, hawu dijejek. Ta bapak anu kaduhung isuk teh Pak, mah pangiuhkeun kopi, tinggal jawab, apan langsung nage ku bemok maneh peupeus. Keul atuh da. Tuh. Rep jeung pok, ai rep teh jempe, ai pok teh tina filosofi we heula, tina falsafah. Kunaon atuh rumah tangga sakinah mawaddah warahmah teh? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin. Allah dek mereka alusan rumah tangga yufaqihu fidin, lamun dua nana surti ngarti na agama, matak lamun lalaki jeung pamajikan apal kana agama bakal nyaho kana tugasna sewang sewangan teh bakal apal kana tugasna. Lalu urang Sunda pan urang Sunda mah tadi geuning Yayan Jatnika sokning si Uli teh jeung si Ipan direnengkeun na kursi gini. Sawer. Ieu teh filosofi baca. Pan sawer mah ti Hindu. Bul kukus menyan kamanggung nyembuang kaawang-awang. Yayan eleh lah. Nya cicing heula atuh hese teh. Nyembuang ka awang-awang kabatara kabatari kabatara neuda suka bapa hajat anu bager meureun. Ha nya meureun mere ge acan kabatari neda sugi ase eueuh nu sadar aing mah dicilang lama asep mimiti diwuruk dangukeun ku dua cepil da moal beak sakintal bawang atuh simpen di buru i buru kabur amin yo i manah nu jembar atuh mangjang balakan ge dipulangkeun deui ayeuna mah beda deui zaman hidup lalagasan teu aya anu meredi saur Rasulullah. Ieu teh saha nu hajat di urang masuk pi omongeun euy cenah teh sangka nu hajat teh buat deuk raranaan cing teh naha maneh babengok ngomong kitu eta kahareup ngan sorangan teu jeung salakina Asep mimiti diwuruk sok-sok ngarah teu jadi fitnah. Asep mimiti diwuruk dangukeun ku dua cepil simpen di tak ieu mah pun lanceuk. Aduh abdi mah nomor duit langsung di aku lanceuk. Alah pun lanceuk sehat. Maka jeung diimplik janji cenah engke balik. Aku mangke we, aku mangke. Ayo geus ka dieu malah. Nah tuh. Asep mimiti diwuruk dangukeun ku dua cek bejaan cepil simpen di beulis i popon atau biolis biolis simpen di kamari mah di Sukabumi mitohana besana rabeng tah aing mah abong ceramah di Cilangla euy ah simpen di manah nu jembar ayeuna mah beda deui zaman hidep lalagasan teu aya saya sing sehat lahir batin dunia akhiratnya nuhun ah sing sehat sing sehat lahir batin dunia akhirat sing parek milik deket rezeki anggang balai ngan anger cek bapak hajat ah cenah urang tidurakeun urang mah ngadoa ka nu mere nu teu mere mah ah sok ngadoa sorangan. Saur Rasulullah estu agama mah tetep puhit mang ayi bager meureun simpen di mah tuh balik heula buru cenah maneh mere era cenah tuh balik manah nu jembar ayeuna mah beda deui zaman hidep lalagasan teu aya anu meredi buah sare aing ih kumaha atuh bae teu kudu disenal pira ka dieu ih aing kula lila teh ya. Wur sok kompak wur awur kembang malati wur awur kembang ka buruli kuturi wur awur kembang ma murid abdi ya murid abdi dua lagi murid abdi malati sing arawet pannya tah gitu iraha deui mere ka urang teh ayeuna teh waktuna nuhun itu saha itu saur Rasulullah estu agama asa teu wawuh ieu mah tetep puhit sanes urang Cilangla nya teu aya anu meredi. Bapak teh ti mana? Oh ti Pacet. Ka Mang Ayi, ka Mang Ayi teh wargi. Oh, asa tuh nuhun atuh. Oh, dadah. Well, pokona mah sareng saha ka dieu? Nya. Naha teu ka dieu? Bener urang rumah tangga teh asa kararuang kompak ini. Ibu ulah ulah dianggap heureuy ajaran kolot baheula eta teh sawer tah dina alatna aya alat hiji es bonbon dua beas pan diawurkeun pan ku sararea tadi teh meureun kitu wur awur beas moal ieu mah beasna diawur awur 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 beasna diawur awur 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 beasna diawur awur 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 beasna diawur awur juk teh sumangat teh wah dinu ka dieu mah. Aya dua sejarah, aya dua bacaeun, aya dua filosofi, aya dua majaj, majaj teh cek ilmu mantek, aya wur awur beasna di awur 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 Lain tadi Kang Yayan nelpon, tad cenah akang alhamdulillah cenah panyawer teh menang gope. Tah urang pan rada sisirikan moal ka artis nyawer ka urang henteu atuh. Naon nu diawurkeun? Hiji beas, dua es bonbon. Ieu teh filosofi. Tugas lalaki teh kudu bisa ngawur ka pamajikan. Ngawur lahir kudunya, ngawur batin ku agama. Ngawur kudunya imah pageuh, baju weuteuh, dahar seubeuh, kongkorong boga, gelang aya. Mah gera masak tapasakeunana, mah gera nyangu ieu beasna, mah gera balanja ieu artosna, mah gera dangdan ieu alatna. Raos ibu. Kadenge bapak. Pamajikan kudu geulis ai liptik geus disakelan ku bilik. Wedak geus dekok tengahna, baju hangseur diangge keneh, deuk geulis palebah manana. Matak lalaki teh kudu geblek modal lain ukur cinta-cinta tanpa biaya. Aduh, paling ngeunah cara mah kieu keur ibu-ibu, huh darengekeun, darengekeun. Imah pageuh baju weuteuh dahar seubeuh kongkorong boga gelang aya, hayang geulis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikuan. Tah eta teh tugas lalaki ngawur ka pamajikan, ngawur lahir ku dunya, ngawur batin ku agama. Ngawur batin kieu ye, ngawur batin. Mah gerana tepan magrib, teangan lalaki nu kitu. Mah naha geus salat teh teu wiridan, teangan lalaki nu bawel ka akhirat. Mah naha tos salat subuh teh tos salawatan, teangan lalaki nu kitu. Mah ayeuna teh malam Jumaah naha teu ngabring ka masjid, teangan lalaki kitu. Ngan sanggup moal ieu tah. Cobaan bapak isuknya, mah kadenge ceramah negara kemari. Magrib lain ngebacos kana TV. Kumaha ceuk ieu? Nah sia jadi fanatik hirup teh teuing. Moal teu kitu ieu mah. Geus moal balik. Ngawur lahir ku dunya, ngawur batin ku agama. Tugas pasalaki teh berat ibu. Engke di akhirat ditanya, ari anjeun ngadidik teu bab ditiungna, cek salaki teh ngadidik Gusti, ieu nu bakal jadi musuh. Wadul Gusti, ngadidik bungkul mere tara, ieu nu bakal nongtrowela. Ngadidik teu anjeun salatna, ngadidik Gusti, kumaha cek ieu wadul Gusti, manehna waktu adan lewat sorangan tara pernah ngomongkeun bab salat, ieu nu bakal jadi musuh. Matak inna min ajwajikum wa auladukum fitnah. Engke di akhirat mah anak jeung pamajikan kadang-kadang jadi musuh. Matak sing barareng ti ayeuna di alam dunya. Tadi mah ibu we nu pengajian teh bapak mah teuing ka mana. Sok, sok, sok. Bagikeun bagi. Karunya can gagayem teh tadi. Ngawur lahir kudunya, ngawur batin ku agama. Tapi kudu saimbang ibu oge. Ulah ari salaki kudu nanggung jawab ibu, imah pageuh baju teu dar seubeuh kongkorong boga gelang aya, tapi ibu ge kudu bisa narimakeun kana usaha salaki. Ibu teh cicing we di imah. Salaki datang sampeurkeun lawang panto, bapak geuning sumpi. Gek diuk salaki dina bang barung cokot cai anu tiiskeun bae teu make gula bikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapana cai teh cai we teu gula-gula acan sing aya hargaan salaki hareupeun pamajikan pepeuriheun ku batur eueuh hargaan atuh ku pamajikan-pamajikan. Bikeun cai anu eueuh gulaan ka salaki katempo jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon nu amis budi pamajikan ka salaki kajeun teh manis nu dibikeun tapi ibu ngocobrot wae rupina hoyong diseblok. Geus teh manis dibikeun bawa ku ibu bilih teu acan ka jaman bapak mangga geura ibak bikeun sabun odol jeung sagalana anggap salaki urang teh raja. Geblus salaki mani beres mani siapkeun ku ibu koko sarung jeung kopeah. Mangga kebutkeun sajarahna mangga bapak gerana tepan da ka masjid masih dikit geus jam 5 asar bisa digeunggeurkeun ku batur sok we di imah ge bapak teu nanaon dek salaki salat sajadah ku ibu dikebutkeun beres salat kuliwat ibu ka hareup dek naon nyuuh nalahunan salaki derengekeun ya derengekeun ya nyuuh dina lahunan salaki pek diajar pidato nu bener bapana puputon kemarin kedaton buah kolbu ceuman jiwa akang teh hormateun abdi dameun abdi ti baheula nepi ka ayeuna rumasa pamajikan can bisa nu jadi salaki ti luhur sosok rambut ti handap sebisa hafal lahir jeung batin abdi nyerenkeun ka bapak sebagai panutan abdi punten punten hampura ieu teh alolohok ieu teh ku eueuh nu kitu teh tah komo nu tukang mah eueuh pisan dan nu aya ge salaki datang teh nagog menang duit teh kacau aing mah segala rupa teh duit we jadi ukuran. Mata tugas lalaki ngawur ka pamajikan, ngawur lahir ku dunya, ngawur batin ku agama. Nu kadua, nu diawurkeun teh es bonbon. Ari es bonbon teh permen, ai permen teh manis asam asin rame rasanya. Nano-nano ipan rumah tangga teh moal amis saumur-umur, moal pahit saumur-umur, moal haseum saumur-umur, pahit peuheur lada haseum rumah tangga bakal karampa. Nah kuring apal tah ieu korbana. Kumaha ari mimiti pan jiga nu heueuh mimiti. Jetot ti tajong cek si Ipan teh kamu sakit. Kumaha cek si Uli? Iya. Kumaha cek si Ipan ke puskesmas ya. Ih, makin cinta sama kamu, kamu perhatian sama aku. Moal saumur-umur kikitu teh Uli. Tah coba geus kolot kieu jetot ti tajong ngadon dihoak eta batu eta cokor neuleuh atuh. Moal saumur-umur. Nalika keur anyar rumah tangga aya teh manis teu li? Teu aya, aya ge enteh we. Wios lah teh we, kan manisnya kamu. Coba geus kolot kieu, ah capek. Ini-initan mau motor butut beberek-bekan, mogok didorong keduaan, cur hujan nyebutna iindiaan. Coba geus kolot kieu dibonceng motor butut, dijak motorna ganti cek aing ge motor butut kitu patut. Bakal aya perubahan. Pahit peuheur lada haseum rumah tangga bakal karampa. Sobirin sing salabar jeung hareupan rumah tangga teh da loba godaan, loba halangan, loba rintangan. Jadi disapinata fa inal bahra amikun. Sing kuat parahu anjeun saestuna rumah tangga ibarat lautan anu lega bari jero. Sing kuat. Lamun teu kuat ku halangan jeung godaan, milik leungit, rumah tangga hancur, kahanap teu akaran, kaluhur teu sirungan, pentil ge teu jadi buah, eueuh buah rumah tangga. Naha teu kuat. Matak sing karuah. Dua tah. Katilu. Birrul walidain sing alus ka indung. Dari background ieu sabaraha sok ari ku ibu pikir. Mun ceuk urang mah teu kudu kikieuan, terpal. Nginjem ti tetangga. Teh ge kursi 2500 hiji teh nu diukuan ku ibu teh. Ibu mah teu kudu lieur, tinggal gek diuk. Teu kudu mayar. Tuh dituangeun sabarahaeun, son sabarahaeun, rus dioyag, yayan jati sisa sapani teh sa artis teh. Oh si eta si Ajmi sabarahaeun dikalkulasikeun leuwih ti 100 juta mela anu ngaran anak kolot mah teu sieun beak harta melaan anak, tapi loba anak sieun beak harta melaan kolot. Indung hiji budak 7 nu 7 kapiara ku indung hiji, tapi budak 7 hayang miara kolot nu hiji can aya carita jeung sejarah. Matak boro-boro mah hayang rumah tangga sakinah mawadah, hayang sawarga weh cukup hiji Pak, penta ridho indung demi Allah. Ulah ika batur suntangan ika kolot tara hideng teu. Nu kudu ku urang dipunjung dipuja-puja dihormat didama-dama teh tah indung bapa. Sabab kolot-kolot urang mah aib urang ditutupan, goreng urang dibunian, bedegong anak nyaah ku bedegongna, bager anak ge nyaah ku bagerna. Matak urang tong sok loba ngomongkeun kabaongan batur, bisi budak urang leuwih baong batan batur. Aduh. Lain teh ceramah teh kumaha nya, ngomong teh asa gararenah gitu. Soalnya nempo ibu, aduh, komo sih ge mah beri culang cilung gitu. Sadil. Tong mah SD kipah. Era teh. Geus ah eta mah geus jadi penceramah, tong ngomongkeun bangor baheula, jempe weh. Tuh. Mata hakikat rumah tangga teh Pak capek lamun urang teu siap. Kowiu sing kuat lahir jeung batin, sing hade ka indung. Ibu teh ngandung 8 bulan lilana, nyeri na ibu ngalahirkeun aya nu leuwih nyeri tibatan ngalahirkeun naon nalika anak hohoak jeung sesentak ka indung jeung bapana, hampura kolot eueuh hargaan, indung bapa eueuh hargaan, di dinya nu ngaran kolot bakal nyeri hatena ngalahirkeun nyeri, tapi aya nu leuwih nyeri tibatan ngalahirkeun naon eta nalika kolot dihoak jeung disentak ku nu ngaran anak. Dengekeun yeuh, dengekeun. Dek ngaji hade, dek sholawat pinter, ka masjid leket, punten ditolak teu ditarima. Naha make jeung ditolak teu ditarima? Aya di dunya indung bapa nyurucut cai panon lantaran perilaku omongan urang. Mata karek hayang sakinah mawadah mah enteng, penta doa indung. Mata kuring mah ka mana-mana tara pernah minta doa ka nu jauh, sieun kudu mayar. Ka kolot teh da aya keneh pan sabelah, tadi gerek ka mana cenah maneh? Cilangla cenah. Rek naon? Ceramah cing teh Pak. Oh, cenah ku apa didoakeun sing hasil tah tempo tah. Aya barudak hadroh mah da meureun deuk nabeuh tara bebeja heula teu hasil-hasil ta tadi. Mantakna lamun nabeuh teh penta heula doa ka kolot ngarah hasil. Tah ieu Mang Ejem tukang sonda kitu atuh deuk usaha teh. Tara minta doa ka kolot mah tak ngalanyun we eta tadi. Urang mah tempur 500 aya 1 juta mah. Ieu teh doa kolot ieu teh. Jadi lain keur ibu, dek dibikeun we ka pahada urang. Aya maneh cenah kamari mah waranginang ti mana? Tasik cing teh bah. Ari dodol Garut cing teh bah. Ari Borondong Majalaya cing teh bah. Ari Kadu Baduy cing teh bah. Ari Gana Subang cing teh bah. Ari tahu cenah peuting mawa tahu jeung hui Sumedang. Ari ayeuna naon Cilangla bah. Mawa naon duka teuing cing teh bah. Teuing can kajeung. Heuh cenah Mang Ayi teh hajat, hajat cing teh bah. Heuh cenah cing teh abah hoyong cau. Wah, cenah cau ti Cilangla mau teh barukah bari gede. Tah tadi teh amung anu kitu na entong ah. Cau nu ge moal teu kalede. Jadi cing teh abah teh hoyong cau. Oh, cenah mawa we nu badag. Sapunten pilihan nu butiti mah entong. Komo nu hese asak mah keur naon teu boga karbit urang mah. Cing teh arek bah ranginang heuh komo we cenah sing komplit. Cing teh cau-cau edek bolu-bolu edek cing teh bah. Komo cenah karesep abah. Rek nu buleud rek nu masagi duanana bawa cenah. Cing teh wajit wajit kumaha bah edek wajit. Komo isuk di daharna ge bari tunggu di sawah. Jam 10 suruput suruput ngan geus diomongkeun lamun eueuh aduh aing mah kudu ka mana neangan ganti. Nya ieu mah ka Mang Ayi hampura we memohon dengan sangat tulungan abdi. Sabab urang mah embung ke omongan jeung kolot. Ah, tong sok loba lalajo tandur eta mah nu batur, nu tandur batur. Nu abdi mah geus tungguaneun. Tah kieu aing kaduhung aing ngomong di lemur sorangan teh. Jadi apaleun tanurna. Anggar Pak, jimat urang mah di dunya mah indung bapak, matak birrul walidain sing alus ka indung. Hayang rumah tangga hade mah boro-boro rumah tangga hade, surga dibikeun ku Allah. Naha ridallahu fi ridho walidain wa sutullahi fi suti walidain. Ridho Allah gumantung ridho indung bapak, murka Allah gumantung murkana indung bapak. Matak paingan di akhirat jaga aya jelema salat ditolak, zakat ditolak, ibadah haji ditolak, ibadah kabeh ditolak, dipintel-pintel ku malaikat, dibabetkeun kana beungeutna, lebok pahala maneh teu ditarima ku pangeran. Naha mah teu diterima, aya nyurucud cai mata indung bapak ku ucapan jeung tekad perbuatan maneh. Matak jujur, Allah aing ngelehan ku anjeun karidoana dibikeun ka indung bapak. Matak simpulkeun indung bapak teh wawakil Allah di alam dunya. Hartos ya, kadua guru, katilu batur gitu. Ayo rumah pan kitu barang bere teh ka batur, ka kolot tara lieur sia teh. Capek hirup kitu. Ayo ka batur nyumbang, ayo kolot sangsara diantep lieur bagong. Nah, ayo orang jadi kukolono nya. Tuh. Lalaki kudu bisa reme-reme nafkah lahir jeung batin, lahir dunya, batin agama. Pamajikan kudu bisa nari makeun. Kaopat sing karuat dina nandangan godaan rumah tangga. Kalima sing hade ka indung bapa.